Punten teh. Teh jajanan saha? Oyong. Bae tuh. Cilimit. Bae tuh. Slametan. Bae yang tikruk bae tuh. Kop atuh kop gawa we. Karunya. Teteh mah geulis, bager, pokoknya amang-amang itu nyaburik. Wah, teteh udah. Teteh ridho, teh ridho teteh. Ridho, ridho lillahi ta'ala Nah, ya kieu. Allah. Sayang eta abi ya. Untung Cilimit teteh mah tapi beja ka urang paling kurang. Anjing balik atuh ah emang geuleuh apa lagi ah. Slametan gitu. Geulis-geulis gitu. Geus Nuhun ya teh. bagernya kami. Nah, si budak foto mutong hentos culametan. Teh keur naon di dieu ruangan? Keur kitu we, keur ngalamun, keur niis ieu teh, Niis. keur ngahayang. Teteh yang kantong jajanan. Anu teh jeung naon kantong jajanan mah. Iya, tukang teh terus. Teh kenalan heula atuh. Tukang. Nek Ica. Yo hayang teh. Ah, ah bawa we jeung mulih jeung mulih. Oh, bisi milarian. Teh gaduh jajanan teh. Henteu, ieu mah sulametan budak teh. Atuh kan lapar. Saha ih. Kakak teh jeung mulih jeung reuih. Alim. Terus sore ieu bisi nyarekan mama. Ih, teteh mah geulis. Heeh, jung jung jung. Teh yang Ulang, dicium. ulang. Ih, astagfirullah, aduh. Yang dicium Naon atuh. teh budak teh. Yang dicium. Cara dulu, ayo. Teh yang cium. Ih, itu geulis-geulis. Jual mahal. Naon sih? Itu, itu. Teteh mah jual. Hah? Kamu naon? Yang cium. Ih, jual mahal we namanya. Jual mahal, jual mahal nanti jualan uing mah. Oh, oh tuh. Udah lah. Teh nyuhunkeun nomor WA teh. Mangga, A. Sok bara teh. Atuh nu eta we nu A, ku abi di save. Anya sok dulu. Sok. Sok. Ah, 0831 Terus? 12 Terus? 78 Terus? 2824. Terus. Ka, A. Ka. Ieu lain A. Heeh. Nah beda. Sami oge ah. Kasih foto anjir. Ah, teu bener ieu mah. Nah, beda bejir. Neng nyuhunkeun nomor WA. Naon deui? Ih, aing mah biteng geus anu menta, anu menta deui. Ih, Kunaon sih ari Neng mending ngagas ka urang teh? Pusing atuh lah. Tadi anu menta naon coba urusan kena foto daripada aslina. Ih, aing mah bobo kete kitu sugan ah oge. Ah moal WA mah coba sok tuliskeun WA. Sok coba sebutkeun naon wae. 082 hiji Terus? 582 genep Terus? 52 00. Beda heueuh. Kasepan dina aslina. Ah. Iya bener ah. Bener. Tapi kasepan dina aslina. Teu nyangka euy ieu mah teu ciga nu tadi ini nu tadi mah. Oh nuhun Neng, entos muji AA. Oh nya, sami-sami da emang bener Neng mah tuh ieu mah fakta ama kasep aslina. Ih. Neng, AA mah selain kasep punya keahlian yang lain. Ah keahlian naon ah? AA mah bisa mengkokok tanpa memegang Kumaha ya tangan. aing mah ah teu ngarti. Intina mah AA mah bisa mengkokok Neng. Iya, mah cabul ih geuleuh. Tapi suka. Eh ngomong-ngomong sampean Neng bisa jalan nggak? Ya bisa lah tuh, ah. Ya udah kalau bisa jalan, kita jalan yuk. Jalan. Kapan tuh? Sekarang. Wah, Yuk. oke deh. Ini Tuhan kelima. Aya anu teh loba kutu bagong. Kutu bagong di dia teh. Eh, aya. Semua tuh juga ini ya. Ah, tuh ngomong-ngomong ah diem-diem bae. Eh, adek kudu ngomong naon atuh Neng? Atuh ngomong naon? Ah basa-basi ke. Ah, ah mah taratuman. Mawangkong jeung awewe teh sok tegak. Tegak. Aya naon nu ditegak? Sampean. Oh, sugan teh naon? Ah, masuk atuh ngomong ke naon ke Neng teh ditanya ke naon ke. Ah, teu pati tanya ta. Ah, amak kitu aing mah hewe Neng anu nanya teh nya. Neng sok nanya naon we lah. Jadi kapan nih teh? Ah? Kapan naon? Kapan nikahin Neng? Ah, Ya, tanya urang tanya. Eh, ka mana tadinya? Tadinya salah. Eh, bukan kita di turun termos. Nah, naonan tuh ari sia nyebutan turub termos ka aing. Bener atuh begat mana sih turun termos? Ari mana kunaon tuh make ribut ceurik. Naon ari sia Toto gagabah ngomong teh mani kitu. Oh, Oh, itu mah naon sih ngomong teh kitu Ah, pokokna mah kitu we. Mana uyahan daek da jalan jeung si eta lu. Geus sih mah kasep asli lagi ada mana teh. Mana. Kasep di mana? Kasep di mana? Naon ari sia seuri ngahina lain? Ada urang mah lain ngahina, emang kenyataan lah gitu. Naon ari sia jangkung-jangkung. Jangkung iku aing moal Oh, anjing, anjing, atuh bro, Gua juga tuh jung motor aja mana jung gitu. Erek ku aing ditangtungan duanana nyokot heula tarajena. Sabar, sabar. Hese disabaranana jelema kieu mah. Sayang. Aduh, ah meni merinding kieu. Sayang mah. Jibri garuluh kitu nya nyebut sayang mah. Bangun masih buat ka hipnotisnya. Bangun namanya. Tepak di urang ah. Ayo ah, ah tong dengan jelema nu kitu ah. Ayo, balik ah. Ah saha? Iya kabogoh Neng. Ya bobogohan ieu teh ah. Barusan pokona mah. Barusan. Nah, asa teu kenal asaha? Eh, Neng mah meuni kitu. Asli aneng mah teu asa teu inget nanaon ieu teh. Ti iraha ieu teh ah? Barusan Neng barusan jadian. Jadian? Nya jadian. Mak nya urang jadian jeung turub termos. Ih, Neng mah meuni kitu ka teh nyebut turub termos. Ah sudah emang ari ah kenyataan. Ayo tuh Neng urang jalan jeung ah. Ah embung asli. Ih, si horeng mah Neng mah kitu banget. Bejakeun sa ka mama. Teuing ih bobogohan jeung turub termos kitu mah.